Beri sakabeh jalma muruna tabang BRI nyokot duit BLT susu kanan tak tulis ke aduh karunya celing anjen mah kekabangean susu kanan tahun hare itu ke Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awe mah ada teh hiji ngacapra, dua ramisa, tilu diweda, opat masa, lima ngadang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wa syukru ala ni'amillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may shadaqar rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minas syahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam man hajaro amanahallahu an. Sugrining puji kali puja ke syukur curam sahabat kajat Allah nu maha kupur alhamdulillah kalayan kudrot irodat mantena orang tiasa bermuajahah. Nah makamu nu mulia munggu Allah naraga pengawasan dikaitin kena acara peringatan tahun baru Islam 1445 Hijriah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan riungan sing dijadikan riungan barokah. Riungan pinuh rahmat Allah. Tapi yakin dia menungos di tempat angkat di masing-masing yin gaduhan niat anu sae mudah-mudahan sing jadi saksi di yaumil qiyamah amin ya Allah ya Rabbal amin. Lebih hormat utamina pengatur waktu semangat acara sangat lebih hormat untuk dimuliakan ku Allah dihilat kereng-kerengan panitia penyelenggara kebiar Muharram di dusun Cikarang. Alhamdulillah. Lebih hormat utamina para kiai, para ajengan, guru-guru pribados. Alhamdulillah. Kalayan wasilah guru-guru pribados. Abdi pribados pangenten tiasa silaturahmi ka ieu tempat. Utamina nyaeun silaturahmi, mudah-mudahan silaturahmi dipasieun puji ditetep
disarangan ku patrema dua dapal panangan sing dijantenkeun silaturahmi jalinan kuat ikatan erat antara ukhuwah islamiah. Amin. Ya Allah ya Rabbang. Lebih hormat kuhlumur payung negara tukang hiyuk-hiyuk dayuhulah daerah kersana kepala desa sang reng-rengana sadayana LPM, DPD, DPD, Kaurkesra, Ketua MUI, Pak Kadus, Pak RW, Pak RT, sadayana kum. Oke para hadirin santri wa santriat rahimakumullah. Bingah ibu wirawas seur santri. Seur santri, seur. Seur santri. Mudah-mudahan santri sing barokah mangpaat ilmuna. Amin. Ya Rabbal. Amin. Eje abi naros ka eje. Mun eje mun budak parawan. Budak parawan eje geulis nu datang duaan. Nu hiji mobil Pajero, nu hiji de santri pinter ngaji. Milih mana? Astagfirullah. Milih mana? Arunya santri. Pilih mah santri ngan mawa. Amin santri, amin. Santri kalian estafet perjuangan para kiai, betul? Mun eueus santri sarua katuluykeun, betul? Atas sing daek jadi santri anu jarang teu. Laras? Laras? Santri salamina sabar sanajan ngantri mandi. Betul? Hadrohan dong. Santri salamina sabar sanajan. Hidup santri. Alhamdulillah. Tetap optimis bager santri bener. Harus pikir bager. Karena saku akan balik ke dikobong. Memang perlu nak kesabaran jadi santri. Laras? Laras? Awas. Ker dikobong menghadapang kanyut bekah. Oke okay, dong. Laras? Penyakit namun? Tapi barokah nah. Barokah nah. Abi bala pernah jadi santri. Barokah nah. Tapi geus balik ka imah santri ya Allah ya Rabbi masing-masing boga bagian ya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Optimis bager, matak santri sabaraha huruf? Sabaraha huruf? Hiji S. Sin lain S. Mun keur ngaji S. Keur ngaji S wayah titih bisa. Sin. Sin di mustaq yang lapat satrul auroh hartosna nutupan orat tinggali santri buni oratna betul? Tapi tinggali di luar kan kok tinggali bahwa abis yang li ping-ping awe hese tangkin santri kayaknya ping-ping awe kos kotak ama karena lu nanti sorolong jadi dulu kumaha betul? Leheng lemon gelis salam lu gelis bangor lalas nah aku naonu bangor lo banu nah aku naonu gelis lo banu jika nama ngerasa kata aing bisa payu kata kaha tungtungan jadi nah aku naonu bangor lo banu nah aku naonu gelis lo banu. Kiji satu aurah nutupan orang.
simbuli tutupan oratna, laras? Oh, biasakeun tiung budak, tiung mah geura. Neng ka madrasah dinia, neng ditiung, tiung mah make kolor. Jadi aya juga ya? Tapi percanten. Aya urang sadananya ibu-ibu cina. Geus beres mani ti lebak, kosong lebak. Di urang cikarang pan cok ridunya kalebak teh durus geroheun ngan ka tuhuh saseuseuh ngan kenca. Pas teh kanyat ka ajengan mudun nek mani. Kasangreup jeung ajengan ngatanyakan poho ti tiung. Kalah tungtung anuk nang sang tengah pinareun. Wah, ningal ajengan mah leuwas tang kureuwan mah repek. Jang gerohan jang saseuseuh leungeunna repek nyambut anuk anuk ka tuk sirah. Kuduh wae heueuh. Satrul aurat tutupan aurat, betul? Awas tiung ulah ilaha wae. Leres. Ulah ayeuna wungkul kapan saja iraha wae jeung saha wae di mana wae dina hulu di mana. Urang Cikarang ditiungna elek. Buku tempatna ulah di mana wae tiung tempatna keur sir anting keur ceul ulah di mana wae sendal keur suuk meuli kasur keur keur beuntak meuli kasur keur hees sakti bener ulah dikara keur hees meuli kasur. Santri alhamdulillah ya Allah sok di mana-mana maot nu bakal nuluykeun sa santri laras. Bakal maut bakal? Bakal! Raja-raja mati, orang pintar mati, orang kaya mati, orang miskin mati, presiden mati, gubernur mati, bupati mati, pacamat mati, papuwu mati. Aduh aku mau ke papuwu ajengan pupus sing beda ajengan mah ulah mati betul atuh ngajar bahasa Sunda punten ai bahasa Sunda pangaluh ke bahasa Sunda lamun ngajar bahasa Sunda ka budak sing alus awas aya kesopanan lamun istri ka budak istri neng mun disauran ku batur neng ngawararna beda jeung lalaki lalaki mah kul. Istri mah ngawalerna ah cilang ka bisi awe ngajawab lan bisi aya ngaran iti iti cilang kita tuh orang Sunda betul di Sunda ye aya bahasa kieu namanya diuk aya ge bantuan ge diuk cing nyamung lamun ge lamun teu nyamung calik nyengsol. Apa nyengsol? Apa nyengsol? Aya lagu judulna nyengsol, awas. Ieu mah lempek ke nyeng. Contoh musikan. Awewe tong loba obrol ulah baraha borohol gawe nonging jeung ngarengkol bisi hayang dicabak salatullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
orang nyeng otak lamun gek diuk gek jung torolong terekel jut kuniang goledang am regon ulu kekewel borosot. Matak cecinen, koreja pulang tipeting, kacai dia baranting, tulak semplak dibanting, jalana dijinjing, sugan ekswat peting, si orang teh hayang. Jang, akang naros jang, peting ke bagel. Alik podol, bau sengit. Hah? Podol bau sengit. Cingemut, tingali. Ia nudi inum. Cai, lamun cai ale-ale sengit tau, sengit tau, kupingkan. Lu diinum sadayan sengit tapi ke pihang su. Lu didahar sadayan sengit tapi piba. Contoh, ujang minum ale-ale, ya, ujek minum ale-ale. Hei, ujang 2 jam kemudian terus pipis, pipis, budak mah pun kolot, ngoel. Benar? Amuan bau sengit. Tahu amun sengit tahu. Tahu amun sengit tahu. Dahar ku budak, dahar ku eceuk, mun budak eh mun kolot. Amuan, kau naon? Ai teh ucing. Geus kasaan. Duli inum teh sengit tapi pihang. Duli dahar kami ge piba. Pibutut jadi di iman gedong sikrong kabeh pi ancurun apa yang kita makan betul kendaraannya kita tunggangi semua apapun Lexus, Jaguar, Rubicon, Expander, Pajero, Yaris, Kijamuk kalian amat dimana orang maut dan orang numpakan keranda terang keranda pasaran tipe hiji kadua lalu betul KDG bakal mah naon bakalan maut hoyong tamja hoyong salamet gumantung karena amal gumantung teh gumayot gumantung gumayot atap cek cilen minyak lantung minyak tanah wagantung pasti. Itu mah sensitif, eh. Ya, kuping gajah. Eta nu gantung, aya dongeng. Eta nu gantung, kita bisa nyalametkeun kita terkaman maung. Aya aki-aki keur ngalasuluh teh. Dileuweung keur ngumpulkeun suluh, kusak-kusak torojol maung datang. Ngegrem maung eta si aki rewas, kadenge sora maung, becing lompat ka tembok. Pakat tadi lompat dikosewatkeun akal. Labu tak kena eri, cirah tihanap cukup tiluhur, tanah merosot, pan guntang gantung cek eri, datang mau, kuel ku mau temura-mura, kita mau ibuah pir ngorak kene, kalah gedut, hidup bakat ku soak, sakit, mata ku non bujur hidung, katanya kahe bosku, ku hitut kehe, hari bisa bujur mana hidung, betul, bakal mah, hayang bahagia, hayang bunga. Berbicara masalah bahagia tidak semudah mengucapkan bim salah bim abrakanabra. Harus adanya perjuangan dan pengor. Mata sing daek berju. Muncet sama jiroma irama. Berjuang. Aduh. Siap, jeng, siap. Berakit-rakit dahulu. Berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, lalu kemudian bersenang-senang. Tengger-tengger-tengger-tengger-tengger, pahit rasanya empedu, manis rasanya gula. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, lalu kemudian. Yeah.
kita ngeluhikan hungkul. Patak cik dek berjuang. Kecil kami hayang bagja hayang. Kita berjuang, kita perjuangan, betul? Perjuangan, naon sababna? Daek cicing di dia kesepeng. Cang. Bun. Wal dulu. Wal tadi. EKS di dia. Hawa ngaji macang. Peng. Kes. Se. Tun. Lat. Oh, beda aja ngelajut tipi, betul? Oh, hayang ka surga. Jalan ka surga ti kudu ngayakeun syariat di alam dunia. Aya syariat. Rido mana wening ati ngantun ke bumi ngantun ke lalajot TV. Sanaos urang gaduhan jadina RC. Ningal sinetron tukang bubur naik. Tuli pukuhuan ku Haji Muhyiddin jeung Ibu Rumi. Mun teu salah ngaranna si Rumana mitohanna si Robi. Rek sing eta pina sinetron Catatan Hati Seorang. Tuli pukuhuan ku Mas Bram jeung Helo. Juri TV. Betul. Atak sindek berju. Kolobana rata-rata kena pengajian mehes. Kena ibadah mehes. Paingan Said Ibnu April hikamnya. Rubba ma'atoka wa man'aka wa rubba ma'man'aka wa atoka. Terus tadi gamang Allah diberi ruk benghar. Kadang sadala ayah bro jengkol, bro bengol. Diberi awak jager, beas nyaler, duit seher. Tapi karena ibadah malali. Diberi Allah rumah bertingkat, mobil mengkilap, berlipat. Tapi karena sholat matal. Rongkoh kol kalah merongkol, balinya nyoho. Si balik siap. Rongkoh. Rangkoh kala kala murongkol bari nyonyo o. Duk peduk kala murungkut bari nyonyo o. Cingut. Adan mah patarik tarik tapi celima patorek. Matak ladang hijrah ya amalkan. Ini hijrah. Hijrah gimana? Oh, di pasir datang adikat di hijrah. Tina asalnya kedul jadi get. Kebluk jadi tangin. Tarak jadi os. Asalnya bahwa bangor punya masa lalu. Kale boga. Betul. Setiap orang punya masa lalu. Yang penting bagaimana kita menyikapi menyongsong hidup di masa yang akan datang. Betul. Ayah nuklah masa lalu. Adik boga masa lalu. Kang Ajengan gaduh masa lalu. Tukang son boga masa lalu. Betul. Pasti. Paingan cek si Inu. Cek si Inu. Masa lalu. Hijrah tina asal boga masa lalu nu kelam. Ayeuna kana hijrah, kana pindah, kana masa yang kana pang nu beuleuh bermanfaat. Amin. Ya Robbal. Nu asalna itu cara ditiung sok ditiung, itu hijrah. Nu asalna sok ngacaprak kasalah teh jadi bageur, betul? Awas, gobodana Kang, euceuh, punten, mudingkeun ka salaki. Awas, euceuh hargaan ajenan salaki, betul? Awas deh, penting mah kasar lagi. Awas singkona, mangkonaat ngalap cukup kubur karung sedetik. Awe emang gitu kang. Orang istri, namun awe mengedepankan perasaan akal paneri. Awe ya. Awe emang akal paneri perasaan dihela. Namun lelaki akal tihela perasaan paneri. Mata kalau kita mangke. Mun awe perasaan ke depan. Mata kamu awe ngus amuk kasar lagi ngacapuk ke aduh. Mah mudah dieu teh Kang. Betul? Betul. Eta awe mah adatna. Awe mah adatna hiji ngacaprak, dua ramisa, tilu diweda, opat masa, lima ngadang. Nah jadi geus kolot, betul? Geus kolot bu jadi bodas, bu oge jadi bodas. Panon oge kurang awas, tanah gade tepat di bedas, bobogaan salaki terbaik. Ibu peluk ke salaki, weh.
nyalahkan orang. Tina asalna batur sok berjamaah ke masjid, terus nyontok ke batur orang tara berjamaah, yo ayana mah hijrah berjamaah 1445 kurang ek rajin ke masjid. Insya, insya itu hijrah. Hijrah non pengertian, hijrah maknawi, terus tina asalna tina tina kedol jadi get kebluk jadi tangin. Panca pasang sepasang ayah jangkung ayah pendek ayah panjang ayah pondok ayah gede ayah cetek ayah halodo ayah rujan ayah tikis ayah panas ayah genut ayah pegang ayah ngomong nungadeng balik mustami lamun kuring ngacaprak sorangan dianggap jalma naon. Astagfirullah. Gelo. Ulah gelo ceramang. Betul. Betul. Eta dikan teh ceramah Lembang, Celapah Lembang, rumah sakit Lembang di Solo Bandung, rumah sakit orang gila. Hampir 1200 gelo kabeh. Abdi lewat begitu dongkap burul samut kuno. Kamu cakur ke hek? Kamu gelo, lagi sering di Cikarang, panitia gelo. Betul? Patak ayah awewe, ayah ala. Ku Allah pasang-pasang. Abdi ayah, pemajikan ayah, ecil ayah, selaki ayah, betul? Tamam, hidup tanpa cinta, hampa bro. Asli mang. Betul? Patak hidup sing ayah cinta. Cinta kepada siapa? Cinta kepada Allah dan baginda Nabi Yuna Muhammad. Maka Imam Malik dalam Al-Qiyam menyatakan kalfaro jinal hasyimilil amali murawahil qalbil qalili jali. Cinta itu mengerti walau tidak diucapkan, cinta itu paham walau tidak diungkapkan. Karena cinta bukan kata puisi dan lagu, tapi cinta adalah perjuangan pengorbanan. Neng mager lamun aya santri ka santriah ngaku cinta tapi mungkur korban karena cinta palsu. Namun ayah santri ke santri yang aku cinta tapi mau berjuang dengan cinta mohon monyet jangan jahit ke saya monyet monyet buang kawi betul katak sing ayah cinta betul yang ayung gini ya dasar dasar cinta kepada siapa cinta kepada Allah dan bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi kurang cinta karena tahun baru Islam tahun baru hijri sabaran tahun dah sabulan sabaran bulan setahun sabaran bulan hiji bulan, dua bulan, tiga bulan, lain mulut dijem, wah mulut tuh, tinggal iku aja, wah mulut tuh, ayaknya Robi Ul, Muharram Safar, awal Robi Ul, Jumadil awal, Jumadil, Rajab, Ramadan Sawal, bulan oh, siap ya Rasulullah ya Rasulullah salamun ya Rabbi Arsyad ya Rabbi Arsyad ada kataya ya uhailal juhi wa karami
Terus ke Aceh ke sakedeung di bulan mulud ya bulan Rabiul itu lahir siapa lahir bulan apa tanggal berapa 12 hari apa Senin aman Nabi siapa Bapak Tuhan si Ibn Upin saha si Ijad Jajit, ini apa? Cuma iya tuh. Allahu Akbar. Ini lupa idola kita yang udah kenal-kenal kartun, betul? Awas, cece. Tinggal iya. Di imah, lupa udah nyepang naon ya? HP. Munculnya era teknologi begitu canggih, HP ya? Laras? Wah, mudah pun nyepang HP, betul? Dijaga cie panto naon ta aplikasina shalawat nah teh Quran betul ieu mah ya Allah ya Rabbi budak tinggalina HP lain Quran terus tapi naon ta miara doma teh doma bikang oh ayeuna geus aduh Bapak. Kursi kantong? Iya. Yos kam, yos. Miara doma teh dua. Doma pikang dua nana. Aye nangges ngalobaan. Ngalobaan. Lelebat tetapa desa. Kadulur-dulur salemur. Ulah kaget, ulah heran, ulah nanyakan. Bisik jadi masalah, bisik jadi fitnah. Ulah ikut campur sama doma. Ure, doma-doma kuning di Betul. Aplikasi nanaon shalawat nah HP teh Pak, Quran. Tinggal budak ieu na teh. Isuk-isuk HP berang. HP. Sore. HP. Peuting. HP. Ek dahar. HP. Ek sare. HP. Ek modal. HP. Bro ge update OTW modal. Silakan, tapi naon teh awas, pantau budak. Tinggal ieu maksiatna Kang. Dina HP. Baheula abdi anu ping-ping awe hese. Baheula abdi punten Kang, hayang film-film teh hese aya film. Ketik weh film jadul kabeh aya. Lagu kabeh aya na HP. Matak film girimis bubar misbar, geus teu usum bangkut. Nah, bener teu? Baheula di lapang nih, film di lapang ieu mah misbar girimis bubar. Layar tadi film tiru patimun tenun kasino intro tengah jaka sembung terakhir Roma Irama Haji Roma Irama mau gitar kang nakrok kuda naik tetap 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 serana entah cara aing kehen ini kuda biasa kuda itu udah jago betul lama ieu ulin budak teh resep jeung ulin budak di kebon bari nyanyi bang bang kalima go bang bang bangkong di tengah sawah wahai tukang daging buruk sekolah esak saban poe ajar
ulin di warung ngajar dong gue. Ada ini orang tak? Hat? Kata pantau budak kang tinggal ya ini awal. Nitip kurang sing cerdas ngambil kesimpulan bahwa awas keur ngapoti budak supaya hijrah adalah naon kurang cerdas pikiran. Cerdas tilu hiji cerdas sirah nanya lah. Cerdas sirah nak sirah kumaha cerdas otak cerdas. Mun budak di pasaran lah ya kurus siap, imiti siap, jurumnya siap, alpia siap, samsia siap, warokot siap, jamu jawabnya kata lah cerdas, betul? Mun kecil imah, adui cerdas. Oh, saya seri. Kecil, hati naras. Kosok nyusuhan nanti taro, ke? Kosok. Eik mangi duit nasakuna, jujur. Kok dipulang, non sok dicokot. Ini cerdas sir. Kedua cerdas pola, naon pola. Pari pola na terjalankan. Mun kamari ke corona, kecil cerdas. Ditiung siap, di masker siap. Ia mah ditiung mumul di masker 2 bulan di masker dibuka teh kumisan. Katilu cerdas naon mana hate spiritual cerdas. Orang yang cerdas spiritual nu cerdas hate na diasumkeun 2 urusan hiji dunia 2 akhirat pasti nu cerdas milih akhirat betul. Betul. Kece cerdas ieu naon tah milih ka pangajian milih akhirat daripada ada TV leres mending ka pangaji cerdas. Kece dina ros sambutan di Pak Kadus. Assalamualaikum, ini bagian pangosan di dusun Cikarang. Berhujan badak, dor dan angin. Datang mah. Mungkin ya Pak Kadus. Assalamualaikum, ini bagian BLT. Berhujan datang mah. Datang. Tertuluyun. Brisa kabeh jalma muruna tabang BRI. Otentik di dusun Cikarang jata. Lu menang BLT dusun Cikarang desa di odah ya. Ya. Yo yo. Ya. Imas. Ya. Mimin. Ya. Juju. Ya. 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 Betul. Otak kurang singcer. Cerdas non spiritual hati nak cerdas. Ya songkan 2 urusan hiji dunia 2 akhirat pasti non cerdas milih akhir. Kecil tadi angkat jam berapa kali? Jam berapa angkat? Jam. Contoh pastek angkat telepon di budak kecil. Naik ke mana ke pengawasan tampik Akbar di dusun Cikarang. Cek budak kecil tong tadi angkat mah. Ek non gitu. Adine kadinya ek non. Boga duit 50 juta ek dibikin ke mama. Gini kuah. Waduh, ya. Mau milih ngaji tapi milih 50. Cerdas. Mata kurang diberi ku Allah. Awas, hidayah. Awas, hidayah. Kata, dukun ke Allah minta istiqomah. Nusaimah istiqomah. Minta istiqom, non istiqomah tetap kemancet mual ibu tak ibu nama gerak keanginan. Ek hujan halodo tetap ngan istiqomah. Ek boga duit, boga duit tetap berjamaah. Ek boga duit tetap ngan istiqomah. Gimana gerak? Ayo ker miskin ngajerit ke Allah. Duha betul istighfar balik curi. Astaghfirullah loba bayar. Duha, leres?
boga duit mah poho ka saha? Ka Gusti. Da naon? Loba kasibukan geus boga duit mah bro di jorok. Bro dipantau oleh tengah iman. Si jamrong di kolong. Si jebrang tepat. Si jabrik di bibir naon doma di labrik. Eta doma saha? Nu kuring. Di manian ku saha? Ku kuring. Nu ngalajukut saha? Kuring. Tuluy doma deuneuh. Kumane cenah kehel. Betul. Matak minta isti. Istiqomah. Paminta dua kalau lu mahal. Ketika ibu ujian di masjid. Ujian di masjid. Pun saru aja di balik baik pasti datar ke. Ya Allah abdi pasihan supados abdi istiqomah. Ya Allah abdi pasihan supados maut. Eta nu mahal. Hiji hayang istiqom. Istiqomah naon tetep tumancet. Wah, bingung kaimunah mengerti kainan. Cing seperti angka salapan, itu istiqomah. Angka sabaraha? Angka sabaraha? Angka 9, angka paling istiqomah. Oh, angka salapan, dikalikan di patah 0, tapi kasap, angka salapan. Oh. Oh. Yang bager? Yang bager? Gigi kali salapan sama dengan? 2 kali salapan sabaraha? 18. Tung-tung lah, hiji 8 sabaraha? 8. Hiji 8 sabaraha? 8. 3 kali 8 sabaraha? 8. 27. 2 jeung 7? 8. 4 kali 8 sabaraha? 3 genep. 3 jeung genep? 8. 5 kali 8 sabaraha? 4 5. 4 jeung 5? 8. 6 kali 8 sabaraha? 5 4. 5 jeung 4? 7 kali 8 sabaraha? Genep tilu, genep dong tilu? 8 jeung 8 sabaraha? 72. 7 jeung 2? 8. 8 jeung 8 sabaraha? 8 hiji, 8 jeung hiji? 8. 8 mungkin. Ece boga liang. Si pehet. Liang tai. Menah madawat na liang tai. Buka liang ke? Hitung, itu liang salapan. Oh, hitung. Cepil seperti liang mah? Dua. Jangan itu, jumlah bisi bohong. Soca seperti ini? Dua. Jadi? Empat. Pangamung seperti ini? Dua. Jadi? Enam. Lamai seperti ini? Tiga. Jadi? Dua. Dua deh mana? Tali yang cewek-cewek itu 12 kali ini. Betul? Betul. Katak sing istik. Kadua sing menta maot kusnul. Tabrakan tangan. Tabrakan tangan doa ka Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah. Amin. Wa na'udzu bika min syururika wan nar. Amin. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. Amin. Wal istiqamah. Wa na'udzu bika min syarril akibah. Amin ya Allah ya Rabbal. Tak hiji kuncina hayang istiqomah hirup. Kedua, minta maut husnul khotimah. Dalam keadaan apapun, mata kurang sing cerdas. Cerdas naon, ngambil inti pengajian. Apa hijrah sesungguhnya? Hijrah teh, ngabenerken hijrah kalakuan urang. Tina butut, kana al. Tina kendul, jadi get. Tina asana pedit, jadi bang. Asana pedit, tara bere, tara mara mere, kana kadang murudan. Karena merek kena acara Muharoman, sing rajin aja nak merek. Muharoman sing pagede-gede, ulah kele tu diodah. Ayo diodah ya. Diodah, gue lagi nang dega garing, terus garing kulit digoreng. Ya, salah tina hayam, montong, kapan ke Muharoman? Betul. Kejuju, nyen bolu. Ayah ya. Lagi plek bujur nyen bolu. Salakina hayang, montong, kapan ke muhar? Tak akan ngutuk na. Teres? Tok, ngabungkan muharam ku cara naon wae. Boga harta ku harta, boga tenaga ku tenaga, boga ilmu ku ilmu. Bisa baca yasin, sekali baca yasin, niat ngabungkan muharam, kaci. Tapi ya yasin, bisa fatiha, kaci asal ikhlas. Ngawas fatiha, ngabungkan muharam, kaci jadi. Tapi bisa fatiha, lo batin huruf na, lo bisa na 5 huruf. Surat 5 huruf naon, ceng?
5 huruf surat naon? Surat naon? Surat Maryam ijem. Kaf ha ya ain shad. Nu 3 huruf pisana jeungan. Alif lam mim. Nu 2 huruf. Yasin toha. Nu 1 huruf. Nun edik ko. Tapi kapan ting muka ko. Oke okay, dulu tinggal dalam kitab majelis suhud kurang kira ngagungkan Muharram ku cara maca ko ko maca ko lain komik sih Muharram maca komik maca ko ko sidah muda ko sidah muda non deba kulis janji maca sholat Allahumma salli ala sayyidi tukang son sing asup surga. Amin. Mangul son ka surga. Amin. Montong berat ke hadir. Amin. Son mantep ye. Kabari pedak di mana kan? Di kahuri. Alhamdulillah. Biteliren sareng son ieu. Alhamdulillah abi enjing bagian ka Cipaku. Enjing wengi alhamdulillah. Ah, mata abi amplop terus menang 3 karung setengah. Ado, kan teu butuh amplop nu penting mah i. Ikhlas kehet kerakun eh abis tiap wis ceramah je wis ceramah di kata ke Pangandaran tapi ceramah tahu lah semuanya kan nah di Banjar pas di Banjar ayah razia dipegat operasi gabungan kan Hapo, PP, Polri, TNI ayah dipegat bentar diren maco aja rabi luas ayah naon papulihin dari ya mohon abis mau wis ceramah kok kata waduh menyebu jabri juga preman percayaan demi Allah laras polisi mana bukti kopiah waduh kopiah mah gampang bisa beli mana bukti otentik ayah polisi dua dus tabahasi di parios dua dus tabahasi dua dus kamu ketemu dua dus di desain di tilang ya kan modus alhamdulillah alhamdulillah tapi ya Allah ya Rabbi awas urang ngambil pengajian intina pengajian urang cerdas ngambil lebar lebar kikian yang nung protein duit itu duit kukulain seolah tiga kikian teh duit betul kata ayah lagu alam terang alam aja kecekera di dangdut nyanyi duit duit duit
jalma megang akibat kurang duit, imah reyot akibat duit, rumah oge pasti butuhan duit, doa kehen mau butuh duit. Betul? Betul? Oh, tinggali kursi duit, balanongan duit, panggung duit, sound system duit, kori duit, pajengan duit, jaman ya. Betul? Betul? Ya Allah, bina hinal hempak berbayak saya ya Allah. Mudah-mudahan ini kami gak yasin kepenak kami di akhirat. Amin ya Rabbal. Amin. Awas, sindek berjuang. Lamun cek santri bahasa lagi ya, cek santri. Dalam kitab Sakina, ya Arjuna jatawala, ya Sluk masalikah, inna sapina tala, ya jri ala ya bisi, ngarep-ngarep kasalametan, tapi mung ngalakonan, para hukim walembang lamun cicing di daratan, betul? Mustahil perahu lempang di dar, mustahil. Ibarat orang hayang menang kabumah di Allah, hayang menang surga Allah, tapi ngaji tara menang ngual, menang ngual, mustahil. Jamah hayang bunghar, hayang uang banyak di bank rumah, tinggi menjulang kendaraan tak terbilang, punya istri cantik penyayang pulang ke rumah, permadani terbentang, makanan terhidang dengan udang rendang sama empek-empek Palembang, kencing kangkung sih ya. Hayang rumah bertingkat, mobil mengkilap, duit berlipat, punya istri cantik memikat, apalagi jumlahnya. Hiji. Betul? Mau mungkin. Hayang bunghar, hayang gedong sigrong, mobil alus, tapi gadarna gapleh, tegapleh, musuh. Hayang sok musuh, Pak, ya? Ya. Hayang sok musuh, Pak, ya? Ya. Tanah ngacung. Hidup kusep? Ya. Kecil amun salat ke kusep bunga ke? Ya. Dibalik dia. Sing ato! Ya kupingkan. Aing musetin, musetin ngajarkan salat supaya khusyuk. Mata amun salat hayang khusyuk, contoh tukang? Ya. Oh, tinggal tukang muset. Dimana kukung mulumpat, panon ngalurun. Nutur kenawan. Khusyuk. Maksudnya jangan kemaha. Pindahkan khusyuk ke musyuk karena khusyuk ke sholat. Mata kaya bahasa sing lulus jejer lihat. Ah, lamun jejerna jejer kawas tiang listrik, nangut kena nual. Wah, tapi lamun lulus jejer, aje. Betul. Maksudnya kemajuan, maksudnya lulus jejer, lulus awak nabi saruku, betul. Lulus awak bisa suci, lulus awak nabi jejer. Sing liat tali, tali mata pegat. Najan ayah sumbangan, mual pindah akidah, betul? Najan ayah sembako, mual pindah akidah, betul? Najan ayah naon meleka urang, mual pindah akidah. Tetap talina kuat, pancet sinembah kagusti. Iman cicing, dina hate kuring. Iman ijem. Anjun, tok musikan di lagu syahadat. Asal durian syahadat. Jawabnya iman. Dina hate kuring iman cicing. Dina hate anjeun iman. Tetep moal bisa, bisa lepas. Dibengket ku tali syahadat. Sanajan loba nu daratang. Paking kuliling. Ima profesional, amin. Ya Rabbah. Iman, cicing. Macam panjang muda. Deng, cita-cita ingin jadi apa? Astagfirullah. Pemain bola. Silahkan, pemain bola yang berim. Jadi petani silakan, petani yang berim. Pejabat-pejabat yang berim. Pedagang-pedagang yang berim. Oh, konglomerat yang berim.
Oh silakan asal iman. Paripurna pribadi iman kuat. Mua luncar linci luncar pulang. Homo udah tadi gadang tetap pengkus sinembah ke Gusti Allah. La ilaha illallah. Kunaon nyebut Allah kaluhur illallah. Ulah nekatkeun Allah di luhur. Allah mah teu butuh tempat. Betul? Geuning ceuk artis kita serahkan kepada yang di atas. Naon caca? Aya dongeng jang, aya budak mora keur bobohan naik motor mio. Ting urang cikarat, ting urang mana? Pilih tangkep, yuk. Pas ngelakuan sawah, geur teh hujan. Atuh kahujanan nyaan saung. Ah, blus ka saung. Mimiti ka tirisan sini cabak, sini cabak. Kaasupan setan, kablablasan jina. Geur ngeunah-ngeunah jina, tara geus yakin iuhan. Reuas pas deket saung, eta saung geudeug-geudeukeun aya naon. Terekel naik ka luhur ngintip, beres cina kumaha, lalakina mah hokokan reuas. Awena mah ceurik, beunta taung jabo dineungeulan. Cik kalakian diupahan, tenang sayang, jangan panik ayang, kita serahkan kepada yang di atas. Siapin jangan yang tenang. Maksudna ka Allah subhanahu, atap tenangkan paripurna pribadi iman cing kuat. Insya Allah, dimana iman kuat, budak bakal jadi murah kali anu so. So, hayang budak saleh, hayang budak saleh. Kunci kebahagiaan rumah tangga adalah hiji ayyakuna zawjatun sholihan, gaduh bojo anu saleh. Kadua ayyakuna auladu abraron, gaduh budak kali anu saleh. Hiji gaduh bojo anu saleha. Alamun istri punya suami yang saleh. Atak punten. Ya. Akang pilih seorang istri yang saleh. Neng bager santriannya nanti hidup kalau nikah mudah-mudahan punya suami yang soleh. Amin. Pun pamegat santri boga istri soleha. Amin. Nu soleha nu kumaha jeung nu jangkung lain. Nu soleha nu waras lain. Nu pinter lain. Tapi nu soleha nu kumaha fasolihatun qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Istri soleha nu kumaha sonitatun hiji konita turut ka suami. Kadua hafizatun bisa ngajaga ngaraksa kehormatan, ngajaga ngaraksa harta banda mun salaki keur nyaba. Salaki keur usaha jaga kehormatan, jaga harta banda salaki. Jika salaki keur nyaba dagang surabi. Surabi hanut. Naon teu bilah himin? Awas jaga kehormatan. Itu suami yang soleh, istri yang soleha. Suami yang soleh, kumaha? Suami yang soleha, patokan dua. Hiji, wala tuqabbih, tidak pernah menyakiti perasaan seorang istri. Kedua, wala tadribul wajah, jangan pernah menyakiti fisik seorang istri. Hiji, temenang nyakiti perasaan, kadua temenang nyakiti fisik. Boro-boro nyakiti fisik, boro-boro huak hauk kuplak kaplok tiwa-tiwit kumblang gamblang nyakiti perasaan temenang. Boro-boro KDRT, KD. Naon tah singkatan kekerasan dalam rumah? Model ayah KDES kepala desa, KADUS kepala dusun, KUA kantor urusan. Aina singkat, kantor urusan agama jadi KUA, kantor jutawan jadi KAN. Ade, ade, walatu kabe, jangan pernah menyakiti perasaan. Jembatur sakas, sadat, sasum, salem, sangkumer. Termasuk nanje nyempat nani kacaroge temenang menyebut ngaran kasalaki menyakiti perasaan temenang nyebut ngaran kasalaki nyebut ngaran temenang ngomong ahina salaki hidung black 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 temenang seharusnya kasalang suami non sanjung salaki teh sanjung sanjungan tinggal salah salah pamajikan sakna salaki sanjung puji ini kasih aki dia puji nak aki tuh di cowok yang paling ganteng kecuali aki seorang luk nang kruk blak nang karak lembang lanyung emot weka aki bulu bulut siga bulu aki entong lembang siga bulu aki
Saudara. Anjung. Lamun Siti Aisyah kakaknya Rasul nyanjungna kumata nyebat Rasul teh. Ya Rasulullah, can pernah nyebat ya Muhammad temenang sul adat goreng dadak lama seorang istri nyebut ngaran ka salaki. Temenang nyebut ngaran. Siti Aisyah mah ya Rasulullah pangkat, hei utusan Allah. Ya Habiballah, hei kakasih Allah. Teu ka salaki teh pangkat. Mun salaki teu pangkat RT, ya RT. Masuk ka? Mun hancip? Dengan bahasa kiasan. Rasul ka Siti Aisyah kumaha? Ya Humairah, tara ya Aisyah tara, tapi ya Humairah, hei pipi yang kemerah-merahan. Muncul kurang cikaran, bener, hei kemang ros merem. Pernah tuh dia? Balik lagi, hei kemang bangke. Awas, halus indah, betul? Adalah kemesraan, cing ada kemesraan. Kemesraan ini. Sini ni apa berlalu? Betul. Ulah gerbanganten hongko mesrate. Gerbanganten melempang bagai gege. Salah kijare majikan tukang kedebut labuh nyebut gebis ahdis. Gerbanganten, terus. Gerbanganten bagai ini buka incu mah pa jauh jauh. Terus buka incu mah aki dihadap ini 20 meter tukang. Jep ini aki antosan, kuma jamna tuturkan kusia moyot. Gede blu lagu aki ambis. Mun modal sakali ya. Nao tebilah hemin. Awas kemesraan harus selamanya, betul? Awas punten, punten je. Kerepangan tema dangdan, dangdan dan ibu Rias. Pernah di sawer pernah? Di sawer pernah? Kerepangan tema ya adat Sunda, adat sawer. Jadi tukang sawer lagi. Neng utuh ini nukarek jatuh krami. Nyalain kan yuk. Ma bapak suka hati. Neng gelis kadang orang ini sudah mengis, sudah mengis. Dan terus segede bitis. Betul? Terbang antena, lempang, pakai yege-ye. Dan ku ibu Rias haradang di kipas satu buker ayu wadak luntur di wadakan cedo di sedawan hayang dahar di huapan hayang inum di inuman hayang kii usah kaboga budak ngerang diki bapana ihan eka tahan kadiki diki tahak kasih alur ngerang budak. Ayang budak soleh ayang. Pertama ayuh sina ibu mau beli ngaran budak sing saya. Pang saya nak ulang kali pun dan kebingan. Pun lelaki ojek kawitan kulapat Muhammad. Kalak barokah di kalinya Rasul. Atawa Ahmad. Atawa Hamid. Atawa Mahmud. Dengan budak lain. Hiji Muhammad. Dua ah. Tilu ham. Opat noh. Nah, namun Hamid pakai Abdul Hamid dengan Asmaul Husna, Abdul Hamid, Abdul Wahab, Abdul Rojak, Abdul Manaf, Abdul Malik, Abdul Jabar, Abdul Kohar, jeng saja mana. Mun Ahmad Muhammad tetap pakai Abdul. Mun istri kami tadi kulapan Siti. Contoh, bojo Rasul, Siti Aisyah, Siti Khadijah, Siti Fatimah Putrina, Siti Maisarah, Siti Moesirah. Penting mah Siti, weh. Penting pikir mencetak murah kalian sok. Eh, bulan Islam, ya. Porojo budak lahir bulan Muharram. Oh. Porojo te bulan Muharram budak lahir. Namian bulan Islam. Sanami Ahmad heula, Ahmad Azka Muharram atawa Muhammad Jaki Muharram. Gaya. Porojo bulan Sawah, sanami Ahmad Salahuddin. Aya teh ya. Dipanggilnya Sabudin. Porojo budak bulan Rojab, sanami Abi Ahmad Azka Abdul Rojab. Mun istri Siti, sanami Neng Siti Najma Maulida. Budak lagi Siti Najwa Maulida, budak bulan Maulid. Ulah make bulan Masehi menang Yahudi.
Borojol Agustus, Agustin. Borojol Juli, Julianto. Mei, Maret, Mei. Bulan Islam, betul. Malam barokah karena bulan Islam. Anto, awaje, hexing kadenak sepuh. Penting. Cekat ramalan innakum tudauna yaumal qiyamah antum wa abaukum. Engke bakal digero tudauna yaumal qiyamah. Di poe kiamat bakal digero ngaran anjeun jeung bapa. Engke mah Jaib bin Anu, Umar bin Anu, mata sing kadenak sepuh. Mun ngaran Arab, Muhammad bin Abdullah. Di urang we, urang ngaran Sunda, sanami Sunda mah namina istri saha Wina pedah naon inung Wiwin bapayana. Anami Gani bapak Angga inung nani. Mana mungkin ulah mun inung nani dah bapak Kodir jadi dah Din. Bapak Abas inung Kokom. Inung mumun bapak Iding. Betul. Tiken mencetak murang kalian usok. Hayang. Hayang. Hiji. Mun hayang budak soleh. Kuncina ku do. Do. Kadua ku pendidik. Matak dalam kitab Qurratul Uyun ayat bahasa. La tako an ahdukum kama tako bahimah. Tiga ini keterangan. Lain jurang cek keterangan. La tako anak temenang gerges kedebuk. Temenang kerusuhan mun akang jeung coba dihubung sapa temon kama taqwa bahima seperti binatang mun deki kituan mun aya budak saleh ulah rusuhan ka sato sing aya ada tetak lama salaki eceut sunat adab heula mun lebet kamar uluk salam sok tara oh jebus uluk salam heula ini kasih aki aki uluk salam assalamualaikum. Ah, ini teh waalaikumsalam. Lus ka kamar aki, geus uluk salam, ini keur ngajepat. Kula diengkeun. Sajadah ijem. Pan hayang budak saleh, meneh kikituan diamparkeun sajadah. Pan aya laguna dina amparan. Hayang musikan aya. Profesional ieu mah. Dina amparan sajadah akol abdi duk duk siap ang dina amparan sajadah abdi sujud pasrah diri ulah mokot kodosa yang datang sadaya daya daya deui panitisan daya deui pamuntangan mung Allah pangeran abdi pangeran anu sajati. Ngenahkeun. Atuh. Utuh. Tak surat amparkeun sajad. Sateu acan dikituan ceuk katerangan deui jorang ceuk katerangan amparkeun sajadah kalangkungan salat sunat mutlak barokat. Sujud heula ka Allah. Ya Allah, memeh dikituan teh abdi hayang gaduh murak kana salat. Sujud heula ka Allah. Sok bayangkeun poe ceuk. Salaki jadi imam pamajikan makmum. Ini aki imam, ini makmum indah di imaman ku suami tingali uluk salam kahiji assalamualaikum aki reret ke tukang uluk salam aki akan melihat di tukang sawi dari di belakang saha sini nih non sabab istri kita yang soleha yang sanggup dari apa tengah malam di saat orang lain tertidur lelap melupakan Allah subhanahu tak amparkeun sajadah salat sunat mutlak barokat satu ada yang ketuan sujud heula kalau salat sunat mutlak tos salat mutlak ulah bakal langsung ikituan baca heula Yasin 21 waqiah dengekeun heula waqiah 40 ayat kursi 11 parak dina 77 kosong tara aing geus pernah
Yes, manten. Tirahat. Apa nah yang budak soleh, betul? Hiji, kuncina kudo. Kedua, ku pendidik. Tetap jadi budak pendidikan saya awas. Nitip, Pak Budak. Isi budak punten, puntennya. Padahal dia budak, perlunya ngelumpatan ke dia. Adatnya budaknya. Bud, budak. Kalau jokir, contoh. Ayah budak kota ranjang. Neng tangkal jamu, yuk kerekel. Kang Haji mencelong. Betul, Kang Haji langsung ruwat. Yang turun. Cik budak, bong. Turun. Oh, ah, Kang Haji. 100 ribu. Cik Kang Haji, turun budak. Daya ini 100 ribu. Balik budak ke imah. Mama, 100 ribu. Kisah Kang Haji. Edah naon. Naik tarparanjang. Inungna mikir, budak 100 ribu. 1 juta. Eta inungna porosot. Terekel naik Kang Haji. Kenangan siap. Turun. Moal. Turun. Moal. 1 juta Kang Haji. 1 ribu. Pake beli siret. Pake ngerok. Kata kun budak carekeunnya adatna eta mah bud. Budak dabongan rumah tanggana baheula cari ulra, betul? Laras. Kata lamun dikituan cenah cenah ulah bari nyigir. Geus budak madeleng. Naon teu geulah hebeng? Hayang budak kulah yeung. Hiji kuncina kudo, dua ku pendidik. Ini budak, bunda bisa nggak ini budak pasrahkan ke madrasah, ke dinia, ke pasantren, ke lembaga pendidikan, betul? Oh, pasrahkan ke anjingan, titip ke anjingan, nitip murah kali panggilik natikin ini budak. Ini ku anjingan, mereka bisa bahasa Arab. Babun pantok subakun janela goesun sepeda dorok tokun motor putus. Oh, iya pasti pintar bahasa Arab. Cep, bahasa rata imah naon. Bahasa rata panto. Bahasa rata lapang gede. Alun-alun. Kapan ho? Bahasa rata geus nanyak. Bahasa rata monyong. Bahasa rata terima kasih. Pintar ngacakrok matu. Supaya naon budak ngarah pin, ngarah cer. Pasrahkeun ka ajengan. Awas, utamikeun ka ajengan. Cingnya ah ka ajengan. Tiap panen ka ajengan, tiap panen aja. Bruk sakinta, rokok, sapak, sok tara. Nya ah teu ka ajengan. Nya naon? Nya ah mere. Cingnya ah ka ajengan, jeuk. Awas. Oh, amun we aya naon ka ajengan, betul? Ajengan, ekunatan budak mana ajengan? Tasakuran oleh batul kita, ingkin ku ajengan. Ajengan nggak doa lagi husu. Allahumma jawaban solihan, wakalban solihan, walisanan fasihan, wajacanan solihan, walizkun wasian husun pijasadihi budak di kita. Doakan dihususkan ku ajengan. Bisaan ajengan. Ajengan, ekawinkan budak mana ajengan? Ajengan, lu maca khutbah nikah, ajengan, lu nyerentin ke ajengan. 2 tahun menyukur ajengan, budak ada tinggal serene, usaha lu. Usaha lagi nak kehet. Tetap ayah lagu, cek Kang Oon. Apa Kang Oon? Apa Kang Oon? Jang hirup singa jalma, turut parenta agama, ulah jauh ti ulan, ajeng, siap ceng, siap ceng, jang hirup teu gampang, kecup kuku di pikiran, tapi kudu dilakonan. Jang jalan kehidupan, kesah panjang nadatar, ayam mudun jeng tanjakan, kudu sabar dina kurang, ulah nampak nada benghar, salawat syukur elingkan oh maha agung kade anjeun geus dikubur tuh waka cing pinter tur cing jujur tong maha.
pulang menjadikan batu nara hirup. Tekad ucap lampa rasa jengkawe nara kirani bagja salah tentunya. Yang cinja di jamahade yang ujang cing sole. Amin. Hayang udah sole hayang. Hiji kunci aku do. Waku pendidik tak didik sok kepasakeun ka ajengan teu bisa jadi imah ka dinia ka pasan han ka ajengan sing nya nya nyah naon bari imah betul anda ngarah pinter pin dan naon tak budak urang budak pinter aya pinter aya budak teh boga tuturkeun urang bari basa kieu cek jang popori heun popori heun geuceun pernah masang benci budak masing pin mata muliakeun budak naon aprimu auladakum muliakeun budak aranya kabeh muliakeun ku ilmu di rumah sing mulia ku ilmu ulah mulia ku harta hukul tapi mulia ku ilmu mulia ku ilmu benten abdi geus ilmu salit leres punten pak kadus aku ilmu abdi sahalit tapi naon barokah ilmu ya Allah teuliren mun ujug amang kana abdi ge tuh di kamar abdi kulkas geus meteng kudus berkat canggih geus sugan. Amin amin itu naon ku ilmu barokah manfaat ilmu insyaallah dunia ge bakal nutur. Tak budak mawas muliakeun budak mudah-mudahan berapa kali sing saroleh. Amin ya rabbal. Kita saksikan setelah pesan yang berikut ini mobil. Iklan tuh. Ditinggal lah. Mana lah. Eh mom. Oh, rasada eh. Ot. Lain salah, itu salah mobil. Ya, yeah, kepingkan. Misalkan aja buka hayam di jalan kata tabrak motor. Hayam yang ditabrak motor. Pula nyalakan motor. Mun motor ke kanan hayam, salah. Benar, teh? Betul? Matak cuma situasi dan kondisi. Ah, enak kondisi nanti aja. Matak cuma pengajian cuma tempat. Nah, model naon? Model ayam ngarang, beda tempat, beda. Ya, kia. Punten. Ya, naon, taruh kia. Cuma posisi, muniluhur lain rambut, ngerana. Padahal sarua bulunya. Bulu lain, bulu. Mana mau beda tempat, beda ngarang. Contoh. Iya bulu, bina kaluhur, ngerana buku. Oh. Yang inah deket ceri kita bulu non ngerana. Kuning beda ngarang. Betul, padahal bul. Luhurun panon non ngerana. Oh, padahal bul. Karena panon bulu naon. Bulu mata tet karena irung bulu naon. Bulu liang, bulu pun bulu irung jadi juli ke bulu. Si balas bulu naon. Bulu irung jadi nyong. Betul, betul. Mata kuma posisi seni ke sarua gitu. Sok seni, kuma posisi seni. Oh, lamun ayah seni baca kir, seperti takdir. Ayah takdir kir, padahal sarua Allahu Akbar. Elong tuh. Allahu Akbar Allah. Allahu Akbar. Tapi lamun kieu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beda geuning ngaran, betul. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi kumaha posisi betul? Akak mencintai seni, tingali seni. Tah, tingali. Aya seni had. Baheula emot. Tahun 83, tahun 83 punten, abi orang Cigodewa, abi orang Mahmud asli Cigodewa, Taman Kopo Bandung.
Tahun 83 adalah lain hadroh, tapi naon gemyung terbang. Katakan Haji Apipnya di Soreang sok make gemyung terbang. Terang terbang. Nu pada kolna sing tampil. Na kolna biung. Biung. Kata? Naik kemajuan tahun 87 beki naik beki maju aya band kepret ibu-ibu. Pada kolna timpak timping dedegkeun. Timpak timping sawetengkeun. Tahun 85 para beki maju saprak aya uje Ustaz Jepi Al-Bukhari almarhum aya marawis lamun hadroh ti Habib Syekh pun marawis ti uje almarhum. Arah, kumaha kok marawis? Apa-apa ting-ting haneut, apa-apa tuh haneut. Betul? Mata simak ka seni, betul? Hidup tanpa seni hampa. Laras. Laras. Allah menciptakan kita sebagai manusia, walaqad karramna bani Adam, manusia pangmulia mulyana keturunan Nabi Adam alaihi salam. Punten urang teh pangmulia mulyana manusia, ngelehkeun makhluk sanes sekalipun bangkat malaikat nu layak sunallah nu can pernah maksiat malaikat eleh ku urang mah, urang pangunggulna, betul? Malaikat teu dibere, anu urang boga. Jin teu dibere, ipit teu dibere, olor hejo teu dibere, kalongowe teu dibere, kuntilanak teu dibere, tapi urang dibere ku Allah. Keistimewaan apa yang diberikan oleh Allah pada kita? 3, 1, manusia diberi akal. Naon cenah? Naon cenah? Boga boga akal. Boga. Boga mah akal-akal tobi, akal hewan. Anu akal hewan, nakal akal sato. Punten. IQ-na 30 derajat Celcius ka handap. Jadi kieu, jangan ngaji aya santri. Nu meunteun alus jeung goreng kumaha watek jeung tobe aceh eta sato. Contoh. Diasongkeun ka ucing dua pilihan. Nu hiji, pulau ka dowil pajero, ucing milih mana? Sabab ngurus ke ucing naon? Ulu lau, mundur mobil pajero berarti ucingnya ucing gering. Kalau ucing gering apa? Apa ada? Ucing gering teh seng seong, dongdot, kupu-kupu malam, jablay, bonon, kublak, perek. Menang apa akan? Curiga wes. Jadi apa? Kosok kulin. Betul, betul. Mata mulia diberi ak. Jalma gero tu wajib sholat, wajib ke? Jalma gero tu wajib kapang aji, tu wajib berjamaah, tu wajib jak, tu wajib puas, dan gero. Laras. Mata punten, abi naras ka ecil. Punten ka ibu-ibu, pula kasihmu, pula lepat tanggap. Dia ya ayah rana. Ayah rana rek. Ayah. Ini mah ulah terumbuk kayak gini. Maksana dia aja pendan. Di api di pasir datar ya. Ayah laki benghar ya. Kedua angkot 11. Mobil pribadi 4. Lipina, Innova, Yaris, Pajero. Sawana 2 hektar. Kos-kosan 2 lokal. Genep 2 kamar ya. Dan si Eta ayah nampak kulon. Kidul letan terang mereka jalanak. Gelok, hekman. Oh, enak tuh. Najan benghar fasilitas yang diberikan oleh Allah. Loba, ublak, ablak harta. Gelo mah hina, betul? Mata ulama diberi A. Ku akal mah mah. Oh, mah. Mah. Oh, orang Jepang tina besi nyin produk mahal. Pun bangsa ulang tina besi naon. Paling dijin bedong. Payuna 200 ribu bari dianyuk. Tapi orang Jepang tina besi nyin produk mahal naon. Motor. Sabaraha hargana puluhan ratusan juta. Emot tebah lace. Punten kapa moda. Baheula emot ke aya motor Honda merek ek-ekan. Baheula 2007 bijil motor Honda Supra. Yamaha mung eleh bijil motor Jupiter ME. Honda mung eleh ayeuna 2018 tang Matic aya Honda PCX. Yamaha mung eleh bijil motor ME. Mobil mung eleh bijil mobil Grand. Awe mung eleh bijil Softec. Anu mata kecil mun salah yang tadi mah beres sok. Sok buntut juhik nya. Kata gue.
kebayangkan sayur sop teh ih bekah mutuk-tuk hanyir dan geus loading wayah kieu tingali matak dibere akal sempurna gunakeun akal awas pemuda bager khusus pemuda Cikarang umumna sadananya awas jangan diruksa akal bager punten tinggal pemuda tinggal bager tong diruksa akal dalam kitab jamul jami'ah bahasa hibtul akli wajibun ngarap seakal hukumna wajib wajib pemuda jaga akal supaya sehat ulah diruksa akal ulah mabok-mabokan bager harus betul di malam takbiran malam tahun baru mampar botol timiti whisky brandy genever kipas regar columbus martini vodka whisky smirnoff ao raja wali anggur merah arak putih menang apa kejuin ya udah anjingan ngilumin mukil aduh ngan lamun anjingan yang ngontok gaya su sumbangan kehe betul tong diruksak ap akal awas panci kaji rumah ilama dulu aku suka padamu dulu aku memang suka dulu aku gila padamu dulu aku memang gila sebelum aku tahu kau dapat merusakkan hidupku sebelum aku tahu kau dapat merusak pikiranku sekarang tak aku tak mau tak aku tak mau tak sekarang tak aku tak suri tak suri gitaran betul di jalan magandengan patul jam 2 pagi hariung we nyanyi barat treng follow the most one don't you gotta keep on the listening to the wind of change take me to the magic of the moment on the glory night with the children of tomorrow dream away ay nyanyi barat jajan cilok nah, oh, dibilang Helin. Oh, putah hangku. Orang barat ku berem jabri makan hamburger, mabok whisky, brandy, putah hamburger. Orang Cikarang ku berem dahar kangkung, mabok ao putah kangkung. Nah, oh, dibilang Helin. Mudah-mudahan di estafet perjuangan pemuda, pemudi, pemuda, anak-anak mudah-mudahan sing saroleh kurang diberi awas jangan dirusak akal naik motor pemuda terus mabok di gitaran naik motor motor nama waduh di skater cikilan kenangan digas setoran na'udzubillah amin akal hiji manusia diberi kedua diberi kolbun non cina hati doma buka hati kucing oh gak ngambil dalam unsur doma lain kolbun tapi kibdun non cina kibdun ker doma kibdun ker sapi kibdun
jeung kidun kehet kidun monyet. Pertama kidun, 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 kersapi kidun, kerjama hol. Kerdoma kidun, kersapi kidun, kerjama hol. Ah beda kidun nya kobun, kidun kersatok kobun ker urang. Bedana naon? Beda. Doma urasaan, doma urasaan. Doma sok tandang tara. Sapi sok kasalon. Di jalma, di abdi, buka dam, buka rasa, damdan, tinggali. Buka rasa, buka polbon, tinggali pakai daster hidup. Daster aja, sok para buncur majikan. Daster hidup, variasi, berum, jas, berum, variasi, hidung, ngeras? Sorban, berum, variasi, hidung, buuk, jam. Oke, kopiah, jangkung, kujang, jawab batak, kena kena curi, kaset ke. Kasete. Orang jujur pasti ngejawab kasete. Boga rasa, betul. Jalma boga rasa, boga kolbun, boga rasa cinta, boga rasa amak, boga rasa kehe, boga rasa dede. Rasa cinta pasti ada pada rasa cinta. Aya lagu ABG tentang cinta. Neng, namaku cinta ketika kita bersama berbagi rasa sepanjang usia. Aku terjatuh dan tak bisa. Seni aya hadroh itu seni naon tah ras hat sok adan make seni adan masjid Cikarang aya adan lagang Bayati apa adan ha? Adan Mangkomar adan Mangkomar kumaha jeung Allah. Ya, aja urang anu mayoritas Islam siapa lagu Islam? Sing apal seni Islam. Awas, aya lagu Bayati, aya lagu Sobah, aya lagu Hijaz, aya lagu Cika, lagu Jiharka, Nihawan, Rosh. 7 lagu. Apa tuh? Cobaan ada lagam Bayati. Bayati. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu lagam bayat, lagam adan hijaz. Macam mana? Hijaz. Di Cikarang. Allahu Akbar, Allah. Allahu Akbar, Allahu
baleka. Ting bener adan teh. Ulah bebas adan nagan teh, mun adan bebas di Cikarang Pemuda, Cangkem. Hayya lan salat.